Deken besti. Hirup mah ulah dibawa rudet, ulah dibawa ribet, komo nepikeun kariet. Yeuh, sakirana salaki teu bisa ngarobah adatna, resep ka awewe, beuki ka awewe. Ganti deui salakina sia teh lain kalah dicengcerikan, piraku sia teh kitu wae ge teu bisa. Dengekeun besti. Lamun maneh ieu keur diomongkeun ku tatangga keun bae. Eta mah cingcirining tatangga maneh boga panyakit hate. Tapi lamun maneh diomongkeun aku salembur, fix berarti maneh kerja di selebritis di kampung maneh. Hirup mah ulah dibawa rudet besti. Pasrahkeun we kanu di luhur, keun we nu dihandap mah cukup meresapi we jeung menikmati sanes kitu besti. Montongan nilai hirup aing goreng. Ajaran maneh jadi diri aing. Mampu teu maneh hirup cigah aing. Beledagi. Meni rudet ari gaul jeung anu gableg hodang tutut. Kasaingan saeutik jamut rut. Nempo aing senang saeutik baketut. Mono biwirna teh ieu panjang di tol Saroja nepikeun ka tol Jakarta mah. Komo lamun ningali aing beunghar. Baladageun. Dengekeun ontohon. Pan urang ge geus ngomong, lobakeun mah duit, ulah dilobakeun babaturan. Lamun isu page tau maneh susah, saha nu nulungan mah iwal ti duit. Keur naon loba babaturan oge, ari ngan saukur ngariweukeun hungkul mah, komo ngan saukur nginjem duit. Baladageun. Zaman ayeuna mah ulah loba mikirkeun perasaan batur. Simpel we, anu bager-bageran deui, anu munafik akan balik. Baladageun. Lain teu nyaah, tapi ingat kalakuan maneh anu bisa nyieun aing mingkah. Baladageun. Tong sok ngahina si miskin anu loba hutangna jeung angsurana, ari sakirana beungharna maneh ngan saukur hasil warisan mah. Baladageun. Tuh guys, ece mah yeuh, batur mah isuk-isuk teh neangan kagorengan. Aing mah isuk-isuk teh tingali ngadago anu keur ngagoreng. Yeuh, dek tegeunah kumaha isuk-isuk kopi ngariung diuk dina bangku. Batur mah isuk-isuk teh anu geus ber ka sawah, ber ka kebon. Coba ece diuk sapopoena dieu. Yeuh, Kardun, ulah sangeunahna kanu jadi pamajikan teh. Yeuh, batur mah hayang meunangkeun urang teh, urangna nu jual mahal. Adenkeun urang ku maneh geus mah ganting harga, didiskon, jabani gratis ongkir. Anger sangeunahna kamu jadi pamajikan teh. Baladageun. Yeuh, lamun maneh buka usaha di perkampungan, lolobana jelema nu iri dengki, eta tetangga. Tapi lamun maneh buka usaha di kota, loba saingan, tapi loba saingan leuwih babari tibatan anu iri dengki. Berarti baladageun. Nu dihina, nu disepelekeun, nu direndahkeun, ka dieu kumpul. Ingat, dunia berputar. Ayeuna maneh diremehkeun, dihina, diinjek-injek. Siapa tahu isuk pageto hirup maneh bakal sukses. Jeung jelema anu ngahina maneh, nu ngarendahkeun maneh, nu nyepelekeun maneh, hirupna sarsara bahkan bakal butuh bantuan maneh. Bener teu? Baladageun. Tongan nilai jelema tina bahasa jeung postingana belum tentu postingana sarua jeung kalakuana. Lamun hayang nyaho kalakuan urang goreng, tanyakeun kanu sadileun ka urang. Tapi lamun hayang nyaho kalakuan urang anu bener, tanyakeun ka jelema anu nyaaheun ka urang. Dengekeun Nurmi, ulah sok diambil pusing ku omongan batur mah. Dangaranna ge jelema, jelema mah eueuh nu sampurna. Tong boroning jelema hirup diomongkeun, jelema anu geus paeh wae kadang-kadang diomongkeun. Bener teu? Baladageun. Dengekeun besti, hirup mah ulah diambil pusing. Tinyuh rokok, seungeut kopi, sesana pake keur pikiran hirup. Bener teu? Baladageun.
Ye, kardun, dek maneh susah, dek maneh senang, dek maneh sangsara, di baturan nepikeun sak eueuh nyawa oge. Tapi soal maneh mencintai orang lain, duit bisa dicari, tapi masalah burung berbagi, teu hayang teuing, baladageun. Dengekeun kardun, awewe mah lamun geus kecewa hatena, tong boroning 7 poe, 7 peuting, 7 tahun, 7 abad, 7 tanjakan, 7 turunan. Lamun ingat kana masalah eta, moal poho, neuteli, bener teu, jadi awewe mah kudu tulus dan menerima apa adanya, walaupun pasangannya egois. Mung teu hayang hoream capek hate, ye aing teh hirup teh hayang waras, lain hayang gelo. Baladageun. Jelema anu pernah dinyerikeun ku maneh tapi masih keneh bager ka maneh, berarti moralna tinggi. Lamun otak maneh berfungsi, minimal gablek ka era. Baladageun. Lebaran tetap lebaran, musuh tetap musuh. Eueuh kata hampura, tuh tempo orai 15 ganti kulit ge tetep we berbisa. Yang ingat anu gablek hutang, omat bayar. Eueuh kata THR-an. Bener teu, baladageun. Mending keneh ngomong kasar, tapi boga hate tetegaan, daripada ngomong sopan sumuhun kulan tapi kalakuan cigah setan. Baladageun. Cik atuh ontokon teh ngomongna ulah deket-deket teuing sia mah. Ieu bau surgana kuat ieu mah bau teuing murel teu penting-penting teuing mah ulah deket-deket teuing ya bang ieu aing beuteung kosong teu kuasa pieun ieu lieur sebel aduh nyameun ge sia nih kan pikeun ka bau waktu kitu. Ingat lur, sing getol neangan duitna, sing sumanget usahana, mun henteu kerja keras, mun henteu berjuang ku sorangan, moal aya nu paduli, karasapan teu boga nanaon mah loba nu ngahina. Bener teu, baladageun. Lamun maneh geus hebat di lembur sorangan, indit ngarantau, aing hayang nempo sakumaha hebatna maneh di lembur batur. Baladageun. Kumaha guys? Resepnya nyen video. Lip-sync, joget-joget, live. Matakna ari hirup pula sok pe obok. Nya dipoyok, nya dilebok. Tungtungna ka oyok. Hakan tak sia. Baladageun. Dengekeun ari sia besti. Ari hirup lamun hayang sehat batin jeung pikiran, ku sia teh boga pikiran teh ulah loba dipake mikiran batur. Sia mah batur balanja jadi pikiran. Batur loba duit, sia mah hate panasan. Hirup mah ulah dipake mikiran batur. Lamun hayang sehat batin jeung pikiran. Sakitu we ti aing mah besti. Baladageun.